Wahyu pasal 20 hiji. Geus kitu, sim kuring ningal aya langit anyar jeung bumi anyar. Ari langit jeung bumi nu heubeul mah geus musna. Breh deui aya kota suci nyaeta Yerusalem anyar keur diturunkeun ti sawarga ku Allah. Geus saged sapuratina dir panganten awewe nu midang keur panganten lalaki. Tiloga singgasana aya nu sasauran. Diwari bait Allah geus ngadeg di tempat manusia. Dirinya Allah baris ringgih salawasna nyarengan manusia. Anu geus diangkat jadi umatna. Si panona dipupus kumantena. Pae, kasedi, kaperi, kanyeri, geus hamu aya deui. Sagala nu hebel geus liwat. Nulingih dina singgasana ngadawuh. Kabeh ku kami geus dianyarku. Geus kitu nimbalan kasim kuring. Tuliskeun. Sabab dawuhan kami teh saestuna pisan. Layak dipercaya. Ngadawuh deui. Kami teh alif jeung ya. Nu awal jeung nu akhir. Sakur nu halabhab. Ku kami dibere nginum tina cinyusu kahirupan. Tekudu maya, sakur nu unggul, eta jadi putra kami. Ari kami, Allah anu disembah kumaranehna. Kitu ganjaranana. Sabalikna, anu lemah imana, anu henteu satia, anu maksiat, nu maehan, anu rucah, tukang sihir, nu nyembah kabrahala, jeung tukang bohong, ganjaranana teh, nyaeta lautan seuneu walirang. Tah eta, paeh kadua teh. Salah sahiji, ti malaikat nu nyarangking 7 pinggan balai anu panutup tea, ngajak kasim kuring, saurna. Hayu, urang nenjo panganten istri gerhana, anu ngagem gelaran anak domba tea. Tidinya sim kuring dibawa ku pangawas saruh ka hiji puncak gunung anu luhur ka bina-bina. Breh ebreh Yerusalem anyar, nyaeta kota suci anu diturunkeun ku Allah ti sawarga. Endah taya papadana, ngempur mancur ku kamulian Allah. Gilang gumilang lir mata berlian jeung permata yasfis. Ngenclong mencrang lir kaca kristal. Kutana nya kandel nya luhur make 12 lawang anu dikawal ku 12 malaikat. Unggal tarang lawang aya tulisanana ngaran 12 kaum Israel. Unggal pongpokna tilu-tilu lawang, tilu di wetan, tilu di kidul, tilu di kaler, sarta tilu di kulon. Pademen kuta ngadegna dina 12 batu anu diukir ku jenengan 12 rasulna anak domba. Malaikat nu ngajak kasim kuring tea mawa hiji tumbakan emas pikeun ngukur eta kota katut lawang-lawang jemputana. Bangun eta kota pasagi bener kapanjangna karubakna sarua. Sanggeus ku malaikat diukur panjangna aya 12.000 istadi kurang lebih 1.500 mil. Rubakna jeung luhurna oge sakitu. Ari luhur ku tana aya 144 hasta. Ukuran anu dipake ku eta malaikat sarua jeung ukuran di manusa. Kutana tina inten yasfis. Kotana tina emas duket anu ngagenclang. Pademen tempat ngadegna dihias ku rupa-rupa batu anu marulia. Batu pademen anu kahiji tina yasfis. Nu kadua tina nilem, nu katilu tina kalsedon, nu kaopat tina jamrut, nu kalima tina angkik, nu kagenep tina yakut, nu katujuh tina krisolit, nu kadalapan tina beril, nu kasalapan tina ratna campaka, nu kasapuluh tina krisofas, nu kasabelas tina hiyakin, nu kadua belas tina kucubung. Ari lawang-lawangna 12-anana tina mutiara, hiji lawang tina hiji mutiara, jalan-jalana tina emas duket, herang lumenggang,
didinya teu aya bait suci. Sebab nu jadi bait suci na nya Allah kumanten nu maha kawasa jeung anak domba. Tur teu perlu panon poe atawa bulan, sabab geus caang ku kamulian Allah. Ari anak domba ibarat lampuna, bangsa-bangsa bakal kacaangan ku eta kota. Raja-rajana bakal daratang ka dinya bari marawapang bakti. Lawang-lawangna sapapanjangna tara meundeut-meundeut, sebab di dinya mah teu aya peuting. Bangsa-bangsa daratang marawa rupa-rupa anu marulya. Rajan kitu, eta kota moal kaasupan ku nu sifat najis, nu goreng lampahna, atawa ku tukang bohong. Sebab anu baris kadarinya teh, ngan anu ngarana aya dina kitab kahirupan, nu dicangking ku anak domba tea.